Yuk, buruan subscribe channel YouTube Official Temulawak. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe YouTube Official Temulawak ya. Beli rokok ah. Om, beli rokok, Om. Beli apa, Bang? Beli rokok. Rokok apa, Bang? Rokok Signature 2. Dua apa, Bang? 2 bungkus. 2 bungkus. Iya, tukang dagang lucu amatnya ngomongna. 2 bungkus. Heeh. Nih. Berapa duit? 40.000. Yaelah, 2 bungkus 40.000 mahal amat, Mom. Emang segitu. Itu udah murah. Emang segitu. Lah, punya nggak uangnya? Gampang 40.000 mah. Ah. Duit aing mana nya? Belago ini orang. Aduh. Mang, tuh jadi ge, ka tukang. Hoi, bayar. Hoi. Gue mau cerita nih tentang mantan gue yang kemarin. Wah, males mantan wae dibahas. Iya tuh dengerin atuh. Heuh, gerak naon? Ceritanya kan gini ya, gue tuh masih sayang banget sama dia. Cuma dianya, ya lo tau lah kok cowok gimana. Panas kuping aing cerita mantan wae lah. Tuh, jangan gitulah, dengerin atuh. Pan ku aing geus diceritakeun maneh teh ulah ulah jeung nyana deui. Geus. Nyu, jeung Sidin ka mana nya? Tangan si amat. Aing padahal boga rokok yeuh. Tapi tampangnya mah moal boga rokok. Nya beungeutna jarore, bibirna gararing, bitu. Komo hiji deui tah. Wah, lumayan ya jang daang lalab. Kena nyue nyin sambelna. Pan mantep bener ieu bari nyeduh mie mah. Sedep pokokna mah. Hoi, nyue. Lu ngomong Sunda jangan cepet-cepet atuh, duh gua kagak ngerti. Oke. Jadi gini, sekarang lu lupain dia, cari yang baru. Ih, nggak bisa, gue sayang sama dia. Jadi ya Nanda, kalau masa lalu itu jangan terus lu ratapi, tapi harus jadiin pelajaran yang berharga buat diri lu sendiri. Lalu malah ceramah, gue pokoknya maunya sama dia. Penyalah, lah, aing pusing. Udah lah, gue berangkat aja lah, cabut. Ya udah tuh sono lah. Kesel banget dah gue. Siap, eh. Ih, apaan itu kok nggak ada angin, nggak ada hujan, gerak sendiri ya? Bangkong. Aneh jasa tuh tukang dagang, galak jasa, ampun. Din, kenapa lu? Pusing gua. Pusing kenapa? Ono si Nanda ngomongin masalah percintaan mulu. Yah, udah percintaan lagi bae, belenak gua mah. Nggak tahu gue juga gimana, Ing. Susah banget dibilanginnya, ih. Emang sih ngobrol kenaon sih? Biasalah masalah percintaan mantan. Ya elah, mantan. Mantan mah kan biar masa lalu aja. Ngapain sih? Makanya, nyanana hese. Ya elah, eta budak aing mah. Nyana mah emang kos gitu kos nanya? Kayaknya sih susah dibilangin. Capek gua. Mending lu ikut gua aja. Kemana? Udah bi, ayo. Yaudah yuk. Ayo. Hoi. Naon sih udah rebut bae? Iya tuh mendingan HP, HP mah kieu bagus suarana eta mah kieu. Ih, asal katimu ge. Ribut bae budak dua. Ya sebenarnya ke mana sih? Geus belukeun. Ya elah aing mah. Aing capek pan. Hayang boga duit, Bung. Hayang. Atuh makanan geus ilukeun aing bae. Emang duit naon? Duit naon? Atuh duit mah duit. Haram teu sia. Halal lah jeung aing mah. Tenang bae. Sia nyaho sorangan bener aing kumaha. Henteu aing mah teu nyaho. Eh, atuh geus belukeun bae aing boga duit loba. Lah aing. Aduh, kenapa Nan? Itu ada yang gresek-gresek. Iya nyana keur tadi anu ngomongkeun percintaan. Iya, nyana. Di mana? Itu loh, di tempat tadi kita ngobrol. Lah lu mah bohong. Lu nggak percaya, lu nggak liat muka gue ini. Muka dia mah cantik. Masa lu orang lagi serius juga. Ya maaf. Emang tadi tempatnya di mana? Ini tanya dia aja, gue tadi lagi ngobrol sama dia. Biasa di sono no, di pojokan. Di pojokan? Heeh. Hah. Ada-ada bae sih. Udah orang siang-siang begini mana ada? Bohong lu mah. Percaya. Kagak, gua nggak percaya. Lihat di situ. Ya paling dia mau ngulin mantan lagi, bohong dia mah. Terus selalu. Gua percaya apa enggak ya? Lu tuh harus percaya sama gua. Teu nyaho. Udah ayo atau mau ikut sama gua yuk. Aduh. Aing kemana ya? Aing lu bae lah. Yo, yo, gua anak kece, yo, yo, gua anak kece, yo. Pelan-pelan kek, sakit. Ayo, ayo, bae, berang-berang ge. Yo, gua anak kece, yo, yo, gua anak kece, yo. Eh, yang mana nih ya? Nih nggak tahu dia. Ini dia gua bilangnya ada yang ngeresek-resek di situ, dia nggak percaya. Tadi kamu ngapain sih? Ah, masih belas berang-berang. Lain, lain belas pami lain. Teu nyaho. Itu ada yang gresek-gresek di situ. Eh, bohong, Bae. bohong. Dia mah paling mau cerita tentang mantan. Ih, lu mah kalau dibilangin lihat, lihat, ayo lihat. Ayo, ngomongan, ngomongan, ngomongan. Ayo, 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 ayo. Sini, sini. Makna, makna. Makna. Tuh di situ tadi ada yang gresek-gresek. Mana, oh. Bohong kan dia mah. Ada di situ. Kata gua juga jangan percaya sama dia mah. Isi eta mah kayu lain jelema. Ah, meh, meh, ngomong melihat anak. Gak percaya kan sama gua? Dia mah bohong. Ih, tadi ada beneran. Untung beres ya geulis. Heeh. Teman-teman tadi aing main hui. Ih, apaan sih? Ih, jangan bercanda bae ah. Serem ya? Ih, Lu berarti lu beneran ya? Ya iya, gua bener. Wah, bohong. Eta mah aya ular. Bercanda bae ih. Beri napas buatan nih. Ih, geura beri napas buatan. Kamari cager ku sia. Embung. Geura ih. Geura ih. Aduh, soalnya mana aing keur maling cau. Gagal dibayar tuh aing yeuh. Lu ngomong Sunda jangan cepet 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 cepet. Mikro. Si Din nyue ka mana nya? Hah, naon? Nah, hadapan mic. Iya. Eh, geus mah pakai suara sia bae. Ih, suara aing. Ah, iya, iya, bener. Dia terdebat. Mang, Ada apa? Aing. Eh, bayar. Eh. Maksudnya gimana ya? Serius. Bohong lu. Seriusan. Paling mau ngomongin mantan. Emang tadi tempatnya di mana? Itu tanya dia aja tuh, tadi gue lagi ngobrol sama dia. Oh, di sono no. Ini kamera, ini kamera.